Koboy kolot singgera sadar kulit geus pareot. Eta si koboy kolot petong beuki dieu asa beuki polontong. Aneh, hey, tapi nyata, hey, sifat manusia, hey, mangrupa-rupa, hey, zaman kiwari oge zaman baheula, da meureun kudu nasangkan hirup berwarna. Aya nini anu beuki kabujang, aya oge aki-aki nu resep parawan. Teu naon si ari parahayang, tapi kade omat ulah kamalinaan. Ulah diturutan sifat si koboy kolot, siga anu edan najan kulit geus pareot. Ceuk istilah nama tua-tua keladi, semakin tua semakin menjadi. Eta si koboy kolot singgera sadar kulit geus pareot. Eta si koboy kolot petong beuki dieu asa beuki polontong. Eta si koboy kolot singgera sadar kulit geus pareot. Eta si koboy kolot petong beuki dieu asa beuki polontong. Sana mah asa beuki edan we si koboy kolot. Ngudag ABG anu kumaha ge anu penting awewe. Gunta ganti wae eueuh bedana jeung embe. Payah kalakuan parah, asa bang bener na padahal lobana salah. Jik atuh hirup gerarobah, ngadon ngalonyeng boa edan siamah. Beuki dieu maneh asa beuki ngaco, geus bautan kalakuan teu ngeuna ditenjo. Amit ulah saturut-turutna nusa model kitu cukup welah si eta. Eta si koboy kolot singgera sadar kulit geus pareot. Eta si koboy kolot petong beuki dieu asa beuki polontong. Eta si koboy kolot singgera sadar kulit geus pareot. Eta si koboy kolot petong beuki dieu asa beuki polontong. Eta si koboy kolot singgera sadar kulit geus pareot. Eta si koboy kolot petong beuki dieu asa beuki polontong. Eta si koboy kolot singgera sadar kulit geus pareot. Eta si koboy kolot